Tune. Sumbang nyai cing mana surupa ningan aja. Ancam beki parah nyai. Ampun. Gusti lo ilaha illallah. Ari si ompong. Ari Bapak Haja ku aduk atuh jangan pergi ka dia. Astagfirullah eta teh Bapak Haja ulah kasar. Astagfirullahaladzim. Mun ngerakeun. Dedeh. Bunda mana? Gusti nu agung. Ieu teh aya naon cetot? Luh ieu teh. Ieu teh parabola. Gerah yang ngaca cecenya. Luh. Lain lah teh huruf. Ampun Gusti, nu mah agung. Ari si ompong aya. Ompong tega ieu ka dede. Guna. Apa sih? Ya? Ari dalang jaja aya. Ih, eta teh popotongan cece. Ampun. Gusti nu agung kunaon make jeung pingsan. Ada udah kaci sempak. Kia-kia gaya cece mah popotongan si tempe. Atukeun bae rame-rame ku urang. Astagfirullah, Gusti Maha Agung kunaon si cepot. Ah, bangun dong ah. Malu. Ih, hayang deh. Pokoknya mah bibi mah moal wakan nyanyi, lamun Bapak Hajat can nyawen. Lain, kudu karunya kasih nente dua. Ketambahan bibi anu karek naik subuh sanajan kieu oge bibi teh meuni sakit ya. Lamun bibi mah dibagina disebut ai genere. Lamun dibuah dua disebut si pecut. Sok geura bere surupan. Baheula kacapangan. Jaman ngade kalupa uang Bapak Haja anu mana ibu baca jaman sok hayang dinyanyikan ku nendedeh nendedeh Mukus tias bawah risang Tengah garis sakit Nyukur nyawang Cetang Orang kala ya sare tukang kenang jeung teh heula ih
Ulah waka dituluykeun karunya ka sinen ieu teh keur bekel sinen maka isuk sakedeung deui. Asana aya jang ngagos ka Bandung. Lain aya bibi teh panheueuh ce bapa haja teh rek mere teh 2 juta satengah. Aya pura-pura sarewe lieur aya mah. Ayeuna nembe masihan 100. Sok kira ka singap leuk dadaleuan we atuh. Ajar teh. Ari Bapak Haji Aan aya? Aya. Bapak Haji A. Amin. Oh, ya puji heula tuh. Ai cicing, ampun ngerakeun si eta mesti kita duit. Ampun. Mana Bapak Bapak Haji ka payungna? Astagfirullahalazim kalak cicing heula Haji Aan. Gusti nasib cece. Ari kitu kumaha eta geus dipasihan? Tadi mah kitu biru jadi kan nu hejo talias teuing beki. Jadi nu bodas. Karunya aing mah rek halungan ka tukang kenang. Udah ngalate keur sarerea heueuh. Ari urang dapur aya. Urang dapur aya. Kasaha deui bibi meni bingung. Ampun. Panganten geus PS. Eh cicing, aya anu menang job gede sih ya. Anu menang job gede teh SB sound system cal mere. Ari si net na aya kitu. Amit. Ujang Amor aya. Ma, bejakeun ka Ujang Amor lamun kira-kira hayang kaharep urang gede kitu. Amit euy mah. Bapak Ujang anu mana? Bapak Ujang anu mana? Aduh alah ye. Anu mana? Dalam pamuka keuhih. Alah Gusti mau aku. Ya sama. Bawa kuah surat teh Bace. Surat cinta mah. Cakar dibuka gara-gara dalam. Alhamdulillah, begitu turun jadi 10.000. Hei, turun sae teteh. Kalah cicing kalah duit, ampun. Kalah duit pas subuh-subuh kayak nuna. Astagfirullahaladzim. Hey.